pisan ieu teh tuh. Urut mararake teh lain beres deui. Lah. Kadu wae teh cara nginjeumna. Ari nyekel tiung sok ingat kana zaman sandiwara baheula. Assalamualaikum. Kumsal, oi. Da, oi. Salam. Aya, oi. Sampurasun. Lampes. Sok. Atuh kalah ngurus tiung. Lain nempo karemong sok asa ingkar zaman sandiwara baheula. Sandiwara. Oh, kerja mah. Urang baheula sok kana sandiwara. Kerja man Ajun Patria nya. Keur zaman Ajun. Aya kene Ajun Patria Asep. Bapak Oong. Om jadi buta. Mamah Kasimah. Mamah Kasimah. Zaman harita. Ada geus almarhum. Heeh. Arareuweuh jama teh na teh eueuh nu nuluykeun. Kayak pangadongeng-dongengkeun sandiwara kagagas mah. Kagagas urang mah. Palebah ari geus raja. Nitah ka Patih, Patih teh ngajak deui badega geuning. Wah, lamun badega teh bodorna kitu nya. Bodorna gandek paman, gandek mah paman gandek. Kumaha tuh ayeuna urang ieu pamaksudan. Juang ieu arek. Juang sasaniwaraan we ngapalkeun itu ngapalkeun. Nah, itu namanya zaman ge duaan. Keun bae duaan ge da. Arek kumaha? Ieu mah. Tah. Nyeun 4 jama atuh lah, nyeun 4 jama. Oh, didinya aya raja, aya prameswari, aya patih, aya paman badega. Atuh didinya jadi raja. Nah, dok kumaha beungeut atuh. Jeung badega. Aduh, asli maneh ngalemahkeun ka cida. Jeung badega. Arek ge urang raja didinya badega anu beungeutna. Kan urang prameswari jeung patih. Eta. Arek, ayo. Ulah sing teuneng sing ludeung kudu wani wae. Atuh hayangnya peralatan geus aya tah. Tah, ieu urut barudak make diampi-ampikeun ka imah ku ieu we korsina. Korsina ku ieu. Keun teh dieu euy. Sakitu heup. Tah. Heeh. Ieu jang prameswari. Ieu badiekeun saeutik. Ieu jang raja. Nah, gitu. Patih ka di ditu. Patih mah di ditu, badega di ditu. Alah heueuy. Gitu. Arek sanggup ieu. Arek. So, ayeuna rek ada ganaon heula rek raja diuk. Diuk jeung prameswari ngareneng. Atuh prameswari ulah diikat atuh. Keun mah diikat ke ulah jeung di eta ditiung. Kali lain kitu teh tibalik kieu. Aduh. Naji. Prameswari itu sakatuna jadi ieu. Mau anjir tegepna nya raja. Raja mah. Oh. Sok. Oh, suku pinuh ku roromeheun. Dokter ge kalah kanyengkeurikeun nama anu roromeheun mah. Acan. Ada sifat air. Acan, teu acan siap prameswarina. Sok. Ngobrol dinya kumaha ka prameswari ngomong sandiwara. Yai Mas. Oh, gitu. Yai Mas, bojo akang anu geulis, anu sugeng. Montong kitu ngomongna gua tuh. Yai Mas. Kumaha ayeuna kayaan di Karaton? Oh, iya. Situ. Iya sih. Tiga sira bebegi guys. Keun bae urang ieu. Nah, asa ku garetek. Sok. Rai Mas, bojo akang. Jauh timalan Kakang Mas. Kumaha kayaan di negara? Di luar jeung di jero kumaha kayaan? Negara teh parantos dikontros sakulilingna Ku Nyai? Ku Paman Patih. Oh, nya. Pun Pak ieu Paman lengser. Oh, saya. Paman? Itu, jadi paman. Kumaha ngaturkeun rebu naon laksa ketika bingahan? Diterima, ku ibu oge diterima. Kumaha ayeuna kayaan di kota, di kampung, kumaha masyarakat ayeuna? Sakinten ayeuna nuju sae. Punten samudaya kelepatan kapar Patih. Punten ieu mah. Ulah ditiup, ulah. Jauh timalan. Nyo diapunten samudaya kelepatan Mamang. Ditampi pisan ku aku Paman Patih ogenan. Saya nuhun. Kakang Raja. Aya naon geulis?
Aya naon? Menyaho teh kadinya. Aya naon geulis? Parantos ditaroskeun ka Paman Patih, Hmm. launa parantos dikontrol. Nya. Kaayaan di kampung-kampung di suklak kesikupna kaayaan aman tentrem. Iya, Gitu, beres. janten teu kakirangan dahareun, teu kakirangan naon subur makmur loh tina we kitu. Beres. Kela aing kudu digantikeun. Patih. Aduh, Patih. pabelit keheula. Patih. Unjuk sumangga Gusti. Mudah-mudahan di negara urang aya tentrem ayem ulah aya halang harunganana. Sumohon Gusti, kaayaan ayeuna aman, mudah-mudahan. Ayeuna teh kalana teh kidulna parantos aya nu ngajagi. Nyai. Nyai. Kade bisi colodok, Patih jeung si Amang kade bisi colodok ka Ampun teuing Kakang Mas, ulah bade rasa cemburu, abdi mah teh nana bujang-bujang kudu kitu. kadanya Patih? Kadanya Patih. Ka kuping, Gusti. Mana ulah colodok? Kuping. Ulah Gusti. colodok. Kuping pisan. Kadang. Paman, Nyai. Kadang aya naon Gusti? kadang ubi obrolan Patih moal calibeureun. Kadang ngopi. Moal colodok. Paman. Pangyanakeun cai ieu. Hah? Pangyanakeun cai hoyong eueut pisan. Ke. Kakang Mas. Kakang Mas. Kan kaburu nyokot cai bisa. Sawios teuing teu nyanak cai ogenan. Panyokotkeun cai Patih. Panyokotkeun cai. Kanggo saha Gusti? Kanggo si Nyai Mas. Mangga. Sok. Paman. Paman. Naon deui? Panyokotkeun cai jang Gusti Ratu. Kanggo anden istri. Nyai Mas pun Nyai Mas Asal ripuh pisan seni. Patih wayahna Ya, ulah nita badega. Iya, geus kana Patih di wae. Ulah nita badega karunya eta mah badega mah geus sapeun. Mangga atur nuhun ku abdi bae Gusti. Nyai kadangu bade dicana ku Patih wae. Mangga bade usaha wae Kakang Ya. Mas. Ini Patih. Patih ini. Unjuk sumangga. Dapat Gusti. cai. Mangga Gusti. Nyai bade dicana ku Nuhun bagi paman. Paman. Patih. Montong. Patih. Lah asal udah pisan urang mah. Patih. Cai. Lain asal nyerokok pisan ka Patih. Yung ka Nyai Ratu. Waktu pabeulikeun mah make. Nyai make tiung. Patih kudu diudar. Kalah ka pabeulih, aing kabina-bina ti najis teuing aing mah jadi saniwara kieu-kieu teh mah. Mana anu ngajak. Ah bener. Ai si udah kunaon ngajak aja mah.